Asa ngageol eh. Alah. Bujurna teu kawadahan. Gede teuing jeung itu teh. Alah, berat aing. Sebelum, sebelum. Oi, naon atuh Mang James? Aing keur ngopi teh ngeunah-ngeunah. Pot aing sebelum. Ek uruk panggi teken bujurna. Sok sagala we jelema keur ngopi diganggu we. Heuh sok atuh. Naon atuh Mang James? Aing sagala we. Pot aing rek uruk. Heeh. Diteken beh kawadahan bujurna. Heeh. Diteken tadi. Ah. Oh, heeh. Sok. Satu, dua, tiga. Ah, itu siapa? Teu geser-geser lebung. Maksudnya kumaha? Diteken bujurna. Kapan di aing tua gitu bujur? Tuh. Tuh, eta geura. Ngadon bujur sia nu gigit tekan cek aing ge. Nah, ini parah nih. Tenang, tenang.